anu ingat kana maut bedina termasuk orang sadayana. Mudah-mudahan sababia orang sadayana uningatkeun terdikro kana maut emut kana mati cing kalbat golongan jalmi heukeurang bahara ulah dikagabakan istilahna kuring teh sieun maut tulus maksiat teh. Orang mah kadang-kadang erek irit ka madrasah ngaji sieun maut teu tulus ngajina teh orang mah kadang-kadang ya. Jadi teu tulus ngajina teh cenah sieun maut. Nah bisa mat kan sieun leueur jadi jalan naik labu kumaha aing paeh cenah nya. Bisi kitu teu tulus ngajina teh. Ieu mah. Jadi kunata lain kitu bari mah sieun maut marejat buru-buru pat ka masjid. Sieun maut marejat buru-buru ka pangajian. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim illa bayyid mahizir wasadi al-babal awal sama bayar bisudul awalana summa salatu wa makaramana hatin yasukul asabi aradulina ala nabiyyina habibil hadi as-salikul nabikin bidadi Muhammadin sayyidi khalqillahi al-arabi ta'ala Allah Ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-jannah faqad faz. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam aksiru min dzikri hadhil ladat Allahumma rabbi sa'alli wa yassir amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli Rabbana ta'abainana qawlina bil haqqi wa anta khairul fatihin Allahumma fahimna ilma syari'ati wa tariqati wasta'milna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma rizqna fahma nabiyyin wa hifdzal mursalin wal hamal malaikatil muqarrabin rabbi jibna ilman wa fahman minka bi rahmatika ya arhamar rahimin amin ya Allah ya rabbal alamin. Amma ba'du, alhamdulillah puja segala puji syukur sangat kepada Nabi Allah Subhanahu wa taala. Salawat segala salam salamina terlibat tercurah kanjeng Nabi sadaya Nabi wa Habibana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada sahabat, kepada tabi'in kudu kaula sadaya salamat tenang anu mudah-mudahan anu sadaya hasil ridho rahmat Allah, hasil syafaat junjungan sadaya dunia dan terutama sahabatul mazakan dan dinten kiamat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Para jamaah sebuah nama ahli rutinan pengawasan dalam salah satu pribadi sepi hormat insyaallah kalau dimuliakan alhamdulillah di kesempatan di waktu orang sadaya biasa hadir biasa muzalasah musafahah di nararaga nyumponan mohonan sebahagian kewajiban orang kapaduan Allah di surat talabul ilmi sekaligus mudah-mudahan ya hadirna orang sadaya supina orang sadaya kalbat karena sabda kanjeng Nabi mantola umruhu wa hasuna amaluhu saja menu panjang umurna saya amalna mudah alhamdulillah aya geseran yuswa di malam salah satu kamari di kana waktos mudah-mudahan terus yuswa urang dibarengan kawan sehatna lungsur hidayah taufik Allah mudah saya biasa beramal saleh sekaligus mudah-mudahan biasa ngaduikeun kana ridho rahmat maghfirah ya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ini jelas para jamaah sadayana hadirna kumpulna pahosan nanti paing diuningakeun yang tawisna hadir ka majelis wa'di atau nabi majelis ilmu eta salah sabios anu bakal ngaleulesan kana hate urang sadaya termasuk panganten di kesempatan sami masih dina neraskeun hanca amalan pada malam anu tiasa ngaleuleuskeun hate urang sadayana
kayu, nomor kahijina ziarah kubur, nomor kaduana hadir ka majelis ilmu, majelis para alim ulama, nomor katiluna ngupingkeun berita jalmi-jalmi anu saroleh, anu nomor saterasna hadir ningali atanapi nempo kal muhtadirin jalmi anu menuju sakaratil maut. Terakhirna para jamaah sadayana keur ngaleungsan hate urang sadaya supaya hati orang geus teh dikrul mauti, orang kudu ingat kana maut. Eta salah satu bakal ngaleungsan kana hati. Jadi urang teh kudu ingat kana maut. Nah make kudu ingat urang teh bakal maut. Kudu ingat teu urang mah sok poho dalam urang mah siga maut gitu nya. Jadi sok poho kana maut teh. Poho kana maut mah ieu saya para jamaah sadayana sore dia ala diwa hadi muladat pangna urang sadaya kudu ingat kana maut teh margi maut anu bakal nyeepkeun beh dina ngeuweuhkeun ngaleungitkeun kana nikmat sagala rupi kanikmatan. Kanikmatan urang di alam dunia ieu nikmat nyarita, nikmat nguping, nikmat nempo, nikmat sagala rupina budak tamot urang semua bisa ngarasakeun nikmat anggota badan urang sadayana. Mara para jamaah sadayana disebut ayeuna pangna urang kudu ingat kana maut sekaligus diparentahkeun ku Kangjeng Nabi supaya urang sadaya ingat kana maut teh margi maut anu bakal ngajadikeun sababiah urang sadayana ayeuna di alam dunia inah tempat di dunia ka kubur, ti kubur menuju alam akhirat. Sekaligus para jamaah sadayana nanaon atuh nya paidahna atanapi pangna urang kudu ingat kana maut. Di dieu dina hiji ana imro'atan aya hiji istri daholat ala Aisyah ieu istri teh lebat ka Siti Aisyah radhiyallahu anha. Faqalat saur eta istri ka Siti Aisyah, ya ummah ma dawa'ul qalbil qasi. Saur eta istri naroskeun ka Siti Aisyah indungna muslimin muslimat, ibuna muslimin muslimat pada khusus Siti Aisyah ma dawa'ul qalbil qasi. Naon ari landongna ubarna teuas hate. Naon ubarna? Jadi di zaman sahabat mah naroskeun teh lain ubara nyeri huntu tapi naroskeun obat teuas hate. Jadi naroskeun ya Rasul naon obat teu boga duit teu. Naroskeun teh ayeuna dihantawisna nu teuas kana hate. Urang Pak di kesempatan asa encan pajengan naon lamun nyeri teuas hate. Ayeuna di bejaan antara nanyakeun tapi bejaan ayeuna ya bejaan. Ya sari dia para jamaah saya pakolat saur Siti Aisyah lah ka eta istri teh dawa uhu antaksiri min dikril mauti. Ari ubarna teuas hate saur Siti Aisyah taksiri min dikril mauti. Cing loba ingat kana maut gitu. Ingat kana maut eta teh landong ubar keur ubaran teuas papalat dalika laksanakeun eta istri. Nurut sakumaha nu diparentahkeun nu diwartoskeun nu dibejakeun ku Siti Aisyah eta istri teh seueur emut kana maut parokokol buha pasakarat pada Aisyah. Harita keneh eta istri datang di ka Siti Aisyah ngarasa luar biasa syukur ka Allah bahwa jelas ingat kana maut betak ngaleuleskeun kana hate, ingat kana maut teh ubar teuas hate. Anu saterasna para jamaah sadayana naon atuh paidahna pangna urang sadaya diparentahkeun ku Allah jeung Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kudu ingat kana maut saur di dieu radul insan an irtikabil ma'asi. Ieu paidahna. Jadi paidahna manfaatna hikmahna urang sadaya pangna diperdi ku Kangjeng Rasul ingat kana maut teh margi ingat kana maut teh jadi radul insan nolakna manusia an irtikabil ma'asi tina migawe maksiat ka Allah. Jadi ku ayeuna dasar ingat kana maut manusia anu aya di alam dunia termasuk urang sadaya moal wani migawe maksiat madaek melanggar aturan Allah jeung Rasulna lantaran ingat kana maut. Berarti sabalikna
di mana orang pada khususna behina sadayana muslimin muslimat insan aya di alam dunia ieu masih kena magarap kana pamaksiatan geus teu naek kana parentah Allah jeung rasulna berarti eta jalmi can inget kana maut dan inget kana maut mah daek milampah kana maksiat watar kelpar hibi dunia ninggalkeun bungah ku perkara dunia. Jadi istilahna teu bungah teuing ku dunia teh. Naon sababna? Da bungah teuing anggar urang teh bakal tirat ti alam dunia. Wa tahinil masaib biha jeung eta jalmi ngarasa di mana meunang musibah, di mana meunang ujian ti Allah Subhanahu wa taala ngarasa enteng eta musibah lantaran disebat manusia pasti dina hiji katerangan moal terlepas tina bungah jeung susah. Kata Nabi dina saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngadugikeun anu diriwayatkeun dina saina layan pakul insan fi hatihi dar. Jadi manusia moal bisa lepas aya di alam dunia ieu an halata ini tina dua tingkah. Jadi urang teh malepas tina dua tingkah. Mana nu kahiji doikun wasiatun. Urang teh moal terlepas tina rupek jeung jembar dina atas tina susah jeung bungah. Wa nikmatun wa nikmatun jeung urang teh moal terlepas tina nikmat jeung siksaan. Eta unggal poe urang antara bunga sareng susah, antara nikmat jeung siksa. Model kitu urang setiap hari. Mungkin ayeuna bunga, kadang urang isukan mah susah. Mungkin ayeuna jadi nikmat, kadang jadi isukan mah jadi nikmat, jadi siksa ti Allah Subhanahu wa taala. Sariakeun sareng Kangjeng Rasul, payah taju ila dikril maut. Urang sadayana kulantaran urang mau terlepas tina dua eta sifat, kadang cager kadang gering, kadang sase kadang sibuk, kadang aya kadang eueuh, kadang beunghar kadang teu beunghar, mangka wayahna cek Kangjeng Rasul eta jalmi termasuk urang sadayana pariogi ingat kana maut liuhaffifa anhu baduma wa fihi min subati sidah. Pangna urang kudu ingat kana maut di mana kajadian urang keur susah, urang keur bungah bakal ngarasa enteng tina bingungna tina susahna kahirupan jeung pohona kana nikmat Allah Subhanahu sababna bingung anggar maot nya bunga hage anggar mah urang teu boga teu maot urang boga ge anggar mah anu gering anggar maot anu cagere anggar mah enteng tah ku Allah dientengkeun moal istilah di mana menang kasusah moal mati ka cul ibadah di mana menang kabungah macul ibadah na sababna beunghar jeung teu beungharna cager jeung teu cagerna angger urang sadaya kullu nafsin dha'iqatul maut fa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Kabeh urang bakal maut kabehna. Sugan cek maot teh da ieu mah rada beunghar jag-jag keneh dilewat moal. Asbani mah da geus kolot moal. Jadi tepandang dulu mesti ningali rupa, teu ningali jabatan, teu ningali kedudukan, disebut manusia da'iqatul maut. Ngasaan kabeh kana maut, letak kudu ingat kana maut. Fa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Pangna urang sada diperdi ku Kangjeng Rasul kudu ingat kana maut teh, margi dicumponana amal urang ayeuna teh jaga dina poe kiamat. Paman jujiha adina rodi lazat pakot pas. Lamun urang dikersakeun ku Allah Subhanahu wa taala sababiah amal ibadah amal saleh ka Allah ditebihkeun ti neraka lebetkeun kana surga pakot pas urang teh bahagia dunia bahagia akhirat. Sehingga keun para jamaah sadayana dina salian ingat kana maut bakal ngalereskeun hate urang ngubaran panyakit hate urang sadayana ustuh bibal iksar min dikril maut. Urang sadayana disunatkeun kudu loba ingat kana maut. Wama jeung perkara zanu datang eta perkara pil istidad lahu dina persiapan kana maut. Sunat hukumna urang sadaya ingat kana maut, kudu wajib sakuduna urang ingat kana maut sehingga kan sareng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya. Pangna sepan urang kudu ingat kana maut teh sareng Rasul nikmaman tadakarul maut pil yaumi wa lailatin isrina marah. Ya. Diberi ku Kangjeng Rasul jangan kudu ingat kana maut teh urang kudu ingat kana maut sampai sapeting teh 20 kali ingat kana maut. Urang sabaraha kali sapoe kadang sampai teh poho urang nya. Kalau keur geunah nonton versi pas teh ingat kana maut teh Pak. Ingat kana maut komo meunang mah geunah we. Jasa teh ingat kana maut. Sareng Kangjeng Rasul sengakeun kalebet kategori ge jalma nu gagah teh jelema anu sapoe sapeting 20 kali ingat kana maut. Di mana jalma sakieu mat geus mal daek migawe masih
maksiat lantaran hatena geus leuleus hatena teu teas lantaran cek tadi beunghar jeung teu beunghar cager teu cager anggar bakal mah
katilu roh datang. Idan li ya Rabbi cek roh ka Allah. Idinan Gusti abdi poe katilu cek roh hayang ningal jasad abdi. Datang we poe katilu ningal. Can ge ti katabihan teu datang roh teh ningali jasadna geus kaluar setiap liang pangamungna liang cepin alung liangan kabeh geus bijil getih kabeh ngocar getih tilu dinten di jero kubur. Dinten kalima idan li ya Rabbi idina di abdi ya Rabbi hayang ningal jasad abdi 5 dinten sabada di kubur. Tidak dinten kalima geus jadi nanah masana getih ngawai nanah teh setiap liangan ieu teh keur saha keur urang jaga di jero kubur aya kabeh bakal dikubur abdi bakal dikubur jamaah sadaya bakal dikubur urang teh bakal model kitu. Datang dinten ka-7 idan li ya Rabbi cek roh teh jaga cek urang teh abdi hayang ningal jasad abdi anu hirup di alam dunia lamun kuramah disampoan mun ibak disabunan malah geus manuk ge dihembodian di minyak wangian datang katilu katingal geus ayeuna rebu-rebu bilatung geus ngajejewet jasad urang jaga di jero kubur kuatar ya Rabbana ning teu aya jaminan bedena amal sadaya abdi ruksak awak abdi anu hirup di alam dunia istilahna ayeuna bocok saeutik di dempulan banyak saeutik di kaput beres teh geus ruksak dinten ka-7 jadi jelas batur urang di jero kubur bilatung bakal maturan ka urang salianti amal hade jeung amal qori soal beres tidinya para jamaah sadayana di mana urang wahaqul fazil akbar jeung urang teh yakin bakal ngadadak datang maut ka urang fazil akbar ieu karuas nu luar biasa datang maut ka urang karek aya lini geuleudeg mah eta luas biasa nya luas biasa aya lini cenah tapi aya gelap beludak luas biasa nu bakal akbar mah karuas urang maut datang ka urang bari ka urang teh dek keur geuring dek keur cageut nu keur geuring ge datang wa tengah gebeg reuaseun naon sababna kamari pan dicaritakeun anu di sakaratil maut datang malakal maut ngadugeuleun pan ka gigireunana saha maneh teh cek roh urang teh jaga nanya meme maut pan kuring teh malakal maut tadi dinya nu sakaratil maut adu glajep lantaran geus katingal malakal maut yakin reuas lantaran teu kabayang rupa malakal maut model kumaha padina waktu sara ketil wates ngajentul ta urang teh maut. Jadi saudara keterangan di mana orang yakin bakal tirar di alam dunia, kuburan bakal jadi tempat pangbalikan orang, tanah bakal jadi amparan orang, bilatung jadi batu orang. Saudara dia para jamaah sadayana kae payatalla dadu namamun. Nah aku mana palebah mana bae jeung nikmat kana sare atuh. Lamun sadar kadinya anjeun teh geus teu kudu nikmat sare. Urang geus mati berasare mun niat kanya atuh. Geus mati berasare. Saudara dia kae payatalla dadu namamun. Dek kumaha anjeun nikmat sare lamun urang ingat kadinya ai urang mah kuring gasaan teh di mana teu boga rokok jeung kopi nya teu boga kerjaan paisukan kuring gasaan teh ti berasare teh jarang jelema teh ti berasare ingat kana mah teu diajar teh mah abi sarua can pernah kuring gasaan ingat kana mah teu dicaritakeun Soekarno jadi cing jadi ilmu bener keur abdi keur kasadayana bahwa urang teh anu kudu ngajadikeun sababeh teu ti berasare teh kudu ingat kana mah yakin ingat kana mah ingat kaja urang dikubur sorangan jawab kebilatung sumaya baki hatta yahruza magsian alaihi majuna mah geus ingat keur ceurik kuduna teh kitu cek ulama magsian ayeuna summa ya bakil ma hatta yahru yahirlu magsian sainggakeun eta ulama nu ngodingakeun teh ngacika ceurik geus jadi kaseler pingsan keluar biasa ingat kana mah kirang bara atuh urang nepi kadinya ingat kana maut malah wa kana Umar bin Abdul Aziz yazma'ul fuqaha wa yatadakaruna maut ayeuna Umar Abdul Aziz kumpul jeung orang-orang para alim ulama yatadakaruna maut itu alim ulama teh nyaritakeun tentang maut wali yaumil kiamah jeung pakeu dina poe kiamat wa yabqa ahaduhum hatta ka'anna bainahum baina yadayhi zanazatun di eta riungan di mana dicaritakeun masalah maut sehingga keun ceurik kabeh seolah-olah keur nyangharpan jenazah nyangharpan mayit ceurik kabeh urang Abdul Aziz lantaran dicaritakeun maut nyaritakeun maut teh lain keur batur keur urang termasuk keur abdi nyaritakeunana termasuk para jamaah anu ngupingkeunana urang bakal maut urang bakal tiba kana maut anu saterasna wa kana Sufyan as-Sawri ma idza dzakara al-maut la yantau ahadun bihi ayaman adidatan wala yaqulu wala yasrabu
Sufyan As-Sauri mah di mana geus nyaritakeun maut wala yaqulu wala yasrabu teu tuang teu barang eut ngahulan we Sufyan As-Sauri aya urang mah ngadenge kan ingat kana mah teh karawok dahar sieun maot pan buru-buru cenah dahar sieun paeh bener urang mah buru-buru cenah ngopi bisa kaburu paeh buru-buru ngarokok bisa kaburu maot pan Sufyan As-Sauri mah teu nikmat tuang teu niat barang tuang barang eut lantaran ingat kana maot tak rewok kene mah urang tuang berarti urang can ingat kana maot ya kadang-kadang urang mah rewok tuang teh sieun maot buru-buru cenah dahar baru sakitu kanu geuring teh buru-buru cenah dahar bisi paeh maneh teh cenah buru-buru maksakeun samarukus sangu meureun panjang umur teh nya baru pakai sangu ieu keur urang meureun keur urang jangnana naon bedana tah jadi orang ingat kana maot teh bakal ngajadikeun sababiah landong teu asa hate insyaallah ingat kana maot bakal ngaleuleskeun kana hate ayeuna keur urang keur nganyahokeun ya keur ngabandingkeun diri urang dari kubatur wasap tegeuna urang bandingkeun nah urang teh geus ingat kana maot atawa encan aya kateranganna Soseh Al-Lupapi adanya kana kateranganna para jamaah sadayana man aksara dikrol maut ukrima bisalah sati asya'a sajami nu ingat kana maut seueur ingat kana mautna mampu 20 kali sapoe henteu mampu mah sapoe teh inget we kana maut mangka bakal dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala tilu kamuliaan ieu urang ngakurkeun diri urang teh geus inget kautan jan hiji ta'jilut taubati jalmi anu inget kana maut bakal buru-buru tobat buru-buru istighfar teu ngaraguan ka jeung isuk dina ibadahna isukan dewe ka masjid isukan dewe berjamaah mah isukan dewe ngaji mah ciri eta jalmi can ingat kana maut lamun buru-buru ibadah buru-buru tobat buru-buru istighfar eta ciri jalma ingat kana maut hiji tah cirina nomor kaduana wa qanaatu nafsi jalmi anu ingat kana maut selalu ngalap cukup barang anu aya na dirina istilah cek kolot teu ngarau kusiku syukur anu aya dina dirina syukur anu aya dina hareupeun dirina teu ngarau perkara teu kabedak ku dirina istilahna syukur selalu ka Allah Subhanahu wa taala dina hirupna aya gede alhamdulillah leutik ya alhamdulillah ningang eueuh ge masih kena alhamdulillah eta qanaatun nafsi anu nomor katilu jalmi anu ingat kana maot teh wana satu bil ibadah tanginas dina ibadahna da teh adzan subuh orejat buru-buru ka masjid nu geus ingat kana maot lamun nyegrek kereh wae berarti can ingat kana maot kerek we geus bogoh ti masjid teh 3:30 teh geus ditadoma 3:30 teh geus dibejaan waktu jam sekian subuh jam sekian pas ada teh masih kene kerek keneh we dibukakeun teh hordeng poe keneh heuh kerek deui we dibukakeun teh kerek keneh teu nyaho yang dibeunta teh jam 7 beurang da kahalangan hordengna 2 lapis gitu eta kadek teu aya di taongan hordengnya mata kates gitu kalau sekolah di hordengan imah teh nya ulah di hordengan jadi pan urang mah kitu sok kitu urang mah jadi udang subuh teh urang mah sok ngadaguan caang heula di taong heula tina hordeng urang mah sok hordeng poe keneh apan kumaha pun suasana keur hujan musim hujan pan poe keneh jam 7 teh nya jam 6 teh mata kade lamun ciri jalma nu inget kana maot mah pas ngadeng adat teh ngorejat buru-buru ibadah lang sababna sieun maot can ibadah sieun maot can salat sieun maot can ngalaksanakeun parentah ti Allah Subhanahu wa taala jadi jelas enak kali ngabandingkeun teu kudu ka abi iwati ngabandingkeun urang napakuran diri pribadi masing-masing lamun urang geus buru-buru tobat urang geus qanaat kana diri urang geus tanginas dina ibadah eta urang geus katep kana kategori jalmi anu ingat kana maot kumaha nu tara inget nu can inget ya nu poho sauri para jamaah sadayana wa man nasiya an al mauta sajalmi anu poho kana maut uqiba bisalasati asya bakal disiksa ku Allah kalawan 3 perkara manu 3 perkara hiji taswibut taubati jalmi nu teu inget kana maut bakal ngaengke-engke tobatna kewe salat mah jam 1 angkewe 1:30 lohor teh angkewe 2:30 angkewe jam 4 disakalikeun lohor jeung ayeuna jeung lohor dijadi 8 rakaatkeun geus kitu teh angkewe kagok cenah tungtungna teh nepi ka magrib ngadaguan dek salat dingkeng datang teh malam Salasa Salasa kieu ngaji mah dayana maning hujan Salasa datang di Salasa hareupe dayana mah pan rame tungtungna teh teu jadi eta ciri jalmi teu ingat kana mah jeung ciri jalmi poho kana mah sadengkeun maot kulun nafsin dha'iqatul maut moal bisa poho urang maot tangger bakal datang urang poho kana maot
anggar maut bakal datang. Hiji eta. Nomor kadua, jalmi anu poho kana maot teh wasurhu fi dunya, jalmi teh goreng hirup di alam dunia, goreng caritana, goreng kalakuana, goreng patekadana, akhlakna ge goreng, ciri jalmi nu inget kana maot. Naon sababna? Lantaran jalmi anu inget kana maot mah bakal ngajaga lisanna, ngajaga kalakuana, ngajaga hatena, istilahna akhlakul karimah tertera dina dirina lantaran manehna inget kana maot. Lamun luar daripada eta ciri jalma can inget kana maot jeung ciri jalma asa moal maot, asa hirup salilana, asa istilahna da rumah sagala kumaha aing we hirup teh teu nya nu gagah loba ti zaman baheula, anu teu teurak loba zaman baheula, nu perlaya geus milar ti alam dunia, nu beunghar loba baheula nu perlaya di hadapan Allah beh dina maot geus komokeun urang disebut kakuatan kuat naon urang pan aing lain kuat ngeureunna kuat ku kaeraan urang nya kuat kunaon urang coba dikade teurak urang pamana ditonyok bareuh urang mah ditajong misalna palabah mana kekuatan urang zaman baheula jalmi loba nu garaga cek bahasana pan bisa ngapung teh nu ku kapal baheula pan teu ku kapal ngapung ku gagahna zaman baheula tapi anu rek marang can aya sugani urang di dieu lingkungan turunan geus 2000 tahun sugani hirupna kabeh maraot kabeh ge berarti urang mana kekuatan urang. Terus cek urang teh pan kuring loba hartana, loba nu beunghar zaman baheula, zaman beunghar. Nu beunghar zaman bagaimana? Geus komo pae nu kokoro mah teu bari loba panggalana pararaih nya. Ieu mah nu beunghar mah geus komo teu boga. Anu terakhir, jalmi anu teu inget kana maot teh wa taqasulu an taat. Kadul dina taatna hese we dek taat teh eta ciri jalma can inget kana maot. Hasilna dina pangaosan jadwal jam 8 biasa nama jam 7 mulai jam 8 anu udah ka jam 8 jadi anggar ulah dililihannya jam 8 jadi simpulna keur nyirikeun bahwa mun urang inget kana maot berarti urang teh buru-buru tobat qanaat kana diri nomor katiluna tangnas dina ibadah yakin jalma geus inget kana geus teu kudu beja-beja gitu geus teu kudu gogoakan kuring inget kana maot ibadah tara podol kitu mah ingat kitu mah nya dia geus teu kudu bejakeun kitu mah inget kana maot terus teu kudu beja-beja kuring mah inget kana maot ai masih kana rawak barang tua mah cenah kasep teh inget kana maot nya. Nah, jadi keur urang lamun urang carit ka berarti di urang teh hiji urang ngangkengke dina ibadah. Saupa we isuk di ibadah teh nya. Isuk di. Nomor kadua goreng di duniana, caritana goreng, kalakuana goreng, patekana goreng. Anu nomor katilu. Nah, lamun urang ciri teu ingat kana maot teh kadul dina ibadah hese dina ibadah teh ngalengkakan ibadah teh hese. Jadi ek nangtung ibadah teh rampeoli gujrang di teu kuat nangtung ek ibadah teh ek nangtung bruk deui gitu teu kuat. Eta teh ciri teu inget kana mah saya kecekan Rasul bahayana jalma lain ku masalah maotna bahayana jalma teu inget kana maot bahayana lantaran lamun geus inget mah pasti aya persiapan keur kana maot pasti aya persiapan kulantaran eta urang sadaya alhamdulillah puji syukur ka Allah ieu salah saya calik urang dina ieu pangaosan ieu salah saya pada melan keur istiqdad urang persiapan urang di mana datang maot ka urang berang petingna minggu bulan tauna urang pernah calik di pangaosan urang pernah hadir di pengajian urang pernah berjamaah jeung urang pernah ngupikeun ayat Al-Qur'an jeung hadis Kangjeng Nabi insyaallah jadi jaminan kebahagiaan urang jaga di alam akhirat amin ya Allah rabbal alamin. Mudah-mudahan kasimpulan tina tema ngalulusan hate terakhir nyatana ingat kana maot ngalulusan kana hate teh diantaranya ingat kana maot jadikeun kurang sadaya kirang bara 20 kali sapoe atau minimal sakali we ingat kana maot atau ingat wae ketagina sedina ibadah lamun urang can ingat wae terus can ingat kana wae yakin cek urang teh diri urang teh naon atuh kekuatan urang naon kemampuan urang jeung naon kaboga urang di hadapan Allah dipandang ku Allah iwalti kasayan urang amal saleh tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa cing loba ti ayeuna mangpangjumenang keneh mangpangjag-jag keneh mangpangsehat keneh mangpangsalse keneh siapkeun ibadah takwa ka Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan igarapan urang pada melan urang rotina urang ieu cing jadi takwa bekal anu abadi urang dunia akhirat amin ya Allah rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah